وعلى جسدي في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وقال أيضا قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وقال نبي الله صلى الله عليه الرحمون يرحمهم الرحمن irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Hadratul kiram, pangersana pun guru, wargi nya sepuh, kelarasan sebagai ketua MUI desa sareng pangersa ketua MUI kecamatan nuku pribados di pihormat. Pamugi mantana dipanjangkan yuswa, diberkahkan sugrianing perkarana. Oke, nuku pribados dipihormat ketua MWC. Pamugi dipanjangkan yuswana. Engal nyadung. Pokoknya Mas Anjana masing sehat, rejeng panjang umur, amin. Panjang umur dugikeun ka akhir zaman, amin. Sadayana geus mararaot anjeunna we sorangan culak cileuk. Nuku pribados dipihormat pangersa ketua kepala desa sareng ketua Karang Taruna oge rekan-rekan seperjuangan dinah botul ulama ustad ustadzah sadayana musami hadir pamugi sadayana disehat diberkahkan dipanjangkan yuswana amin. Terutama seperjuangan kang ustad Asep Saipuloh kasep demi Allah pemecah rekor jika nama di Bandung pang loba-loba na budakna 11 didoakan sing namah 12 deui. Bisaan pinter jika nama mudah-mudahan lah anjena sing teras istiqomah untuk gunta ganti pamajikan hiji we. Sama wat nata. Oke sadayana pangersa nu sami hadir dina ieu tempat pamugi ieu wasilah kanggo urang sadayana diangkat umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sateuacang dilajengkeun hapunten anu kasuhun sadayana badhe nepangkeun panca kaki ieu mah. Kumargi sing horeng abdi teh sumping ka dieu teh geuningan sumping ka wargi keneh. Sesuai dengan obrolan-obrolan karuhun termasuk sepuh. Abdi kalaresan wasta Dede Suryana Kawangi Akbar Malik Maulana Yusuf Ibrahim Hidayatullah. Cung anu apal? Bin Haji Qosim Bin Haji Wijaya Bin Haji Eyang Sarbini Bin Hajah Nyot Binti Haji Umar bin Eyang Jauhari bin Eyang Fajri bin Mama Salinggih bin Abu Fatimah bin Eyang Wali Jafar Sidik Haruman bin Abah Matsud bin Arsa Wiguna bin Wira Bangsa bin Prabu Cakrawati bin Adipati Liman Jaya Kusumah Pasir Astana bin Eyang Prabu Siliwangi kalerasan Abah Mas Ute ditikahkan kamurang kalihna Eyang Abdul Jabar. Eyang Abdul Jabar teh putuna
Syekh Faqih anu aya di Tanjung Simuru. Eta teh muridna Eyang Tanjung Simuru. Eyang Tanjung Simuru teh putuna Mama Balerante. Mama Balerante teh putuna Eyang Syarif Hidayatullah Cirebon. Nah, kaleresan wargi-wargi abdi nu aya di dieu sami. Aya anu jalur Tilimbangan di Eyang Wali Jafar Sidik, aya oge anu jalur ti Syekh Nuryayi, Bani Nuryayi anu aya di Suci. Kaleresan Syekh Nuryayi teh lungsuran ka 10 teh ti Syekh Syarif Hidayatullah. Seueur di dieu teh ibu ajengan ulama kiai duriah Nabi unggul ngan nyungkut Syarif jeung Sayyidna dimakhdukkeun. Teu ditemongkeun nyungkutna Sayyid atawa Syarifna teh digelar Aceng atawa Raden. Kusabab di jaman Walanda baheula gelar Raden sok dijual belikeun. Nah, Syekh Nuryayi jaga-jaga keur ngabedakeun Raden anu asli jeung anu palsu anu meuli ka Walanda. Akhirna dikumpulkeun anak incu turunan tidak ngat ayeuna wayahna euy. Keur Bani Nuryayi disumputkeun, Radena diganti ku Aceh. Eta teh Raden atawa Syarif. Syekh Nuryayi teh bin Raden Puspadirana bin Sembah Daka bin bin Raden Singa Bangsa bin Wira Bangsa bin Eyang Rakean Sembah Sembah Dalem Rakean bin Eyang Pagerjaya II atau Nabi Syekh Hari bin Eyang Pagerjaya bin Syekh Danuri bin Syekh Syarif Muhammad bin Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati Cirebon. Tah lungsuran eta jalur Limbangan ti Eyang Pajri gaduh murang kali 12 salah sawiosna anu kadieu ka Kacamatan Cikancung termasuk ka desa ieu termasuk ka Cigondewa termasuk ka Dago termasuk ka Majalaya termasuk wah nyebar ka mana-mana. Pamugi urang sadayana sing teras istiqomah nuturkeun guru-guru urang sadayana entong tepih ti guru-guru urang sadayana. Amin. Khususna guru-guru urang sadayana anu dituturkeun sing berkah salamet panjang yuswana sugrian yang perkarahna sing langkung-langkung berkah alhamdulillah. Tah kitu panginten pancakaki ti abdi mah pamugi abdi diangkeun wargi di dieu. Amin. Tah kitu panginten kumargi abdi diijazah ku opat guru salah sawiosna ku Raden Tubagus Wisnu Hamzah Hadiningrat di Widian kedah tableg naik panu asal nama alim ku opat guru di Piwarang yang kade hayang maulah tapi lamun ayah nunita cadu mundur sia seurupun guru Raden Tubagus Wisnu Hamzah Hadiningrat terkenalna akihnya yuswana 400 tahun 400 tahun yuswana malihan di zaman harita di Cirebon mah gelarna teh Mama Hamzah di daerah Kalisapu. Nah kaleresan sempat aya di Majalaya. Alhamdulillah abdi kantos ka karorok kan salami 2 tahun. Hadirin sadayana aduh berat naon sababna ari ngaji di wilayah ieu mah masya Allah ulama hungkul ajengan hungkul abdi teh lir di ibarat berit nying harepan mau lir di ibarat si cepot nying harepan abiasa lah berat kecita cepot kudu bacetrot seueur ngobrol ka ditu ka dieu di hareupeun abiasa sedengkeun abiasa masya Allah
Semar kesiana sadaya raja-raja di pawayangan ada siana. Tah abdi teh gitu ngan abdi arek ayana mah ngadongeng gaya kolot pamugi iya jadi wasilah kanggo khususna abdi nyalira umumna kanggo urang sadayana anu sami hadir di dia. Amin. Kusabab abdi emut kana cariyosanana Kanjeng Rasul anu pangheula-heulana asukana naraka teh lain Fir'aun, lain Iblis, lain Haman, lain Abu Jahal, lain Abu Lahab anu pangheulana asukana naraka teh. Saur Kanjeng Rasul dina nalika dihisab ulama-ulama aya opat golongan anu kumpul anu pangheulana digero ulama iya anu abdi sieun alim lamun teu guru miwarang jeung dinan mah dina nalika dipanggil digentra ku Allah naon si anu dipigawe kumaneh di alam dunya ceuk eta ulama Gusti abdi init ka ditu ka dieu dakwah Gusti abdi init ka ditu ka dieu siar Gusti abdi ngajar santri Gusti abdi ngajarkeun agama pamugi Gusti kusababiah amal eta lebetkeun abdi ka surga kumaksud Allah kazab da bohong sia sia init ka ditu sia init ka Cikancung sia init ka desa ieu teh akbar lain liilah kalimatilah kusabab sia hayang kadeuleuh ku batu sia datang ceramah naik tina panggung kana panggung lain liiklah kalimatilah kusabab sia hayang dianggap ajengan kusabab sia hayang dianggap ahli ilmu kusabab sia hayang dianggap ahli ulama malaikat gusur lelepkan iena jalma kana naraka na'udzubillah siun pisan diancam geningan bu diancam abiteh geuning anu pangheula-heulana asup ka neraka teh lain Iblis lain setan lain Fir'aun tapi ulama berat kurang-kurangna salah niat kurang-kurangna salah patekadan sabab innamal a'malu binniat amal bisa jadi amal bisa jadi kahadean lamun amal jeung niatna bener eta dina amal hapunten anu kasuhun pamugi abdi disalametkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Hadirin sadayana anu sami hadir anu kadua abdi kaancam ku riwayat meskipun ieu aya dina riwayat Bani Israil di hiji wilayah aya anu kaceluk ka awun-awun terkenal ka alimanana bahkan tasawuf bakat kusieun migawe dosa teu cicing di tengah masyarakat kalka cicing di luhur gunung di saat turun ka masyarakat turun ka pasar teh lamun saeuf bekel terkenal ka walianana terkenal ka romahna terkenal ka ilmuanana tapi di sabalik eta di tengah pasar di tengah masyarakat aya hiji preman anu terkenal maksiat jeung maksiat hiji waktu eta preman bu hayang tobat capek maksiat wae capek tawuran wae capek ngusep wae ayam tukang ngusep di dieu astagfirullah ieu wilayah ulama wilayah para wali aya keneh nu tukang ngusep capek sin aing teh hirup teh majegan wae capek geuningan aing hirup teh lamun gapleh wae aya tukang gapleh di dieu keun sing sabar ibu para ajengan ustad kiai di dieu mun aya masyarakat nu raresep gaplehkeun bae tong dicarekan ku sabab ku babaturanana sok didoakeun bae keun bae sok tingali nu gapleh modal bae modal ibu mah amin we jeung amin tah atuh urang doakeun we anu tukang gapleh teh nya ku babaturanana sok didoakeun gap maot modar tah atuh urang doakeun we ku urang sadayana ya ku lingkungan jalmi anu haladirina ieu tempat urang doakeun sok gararapleh sing engal-engal mohon ampunan aduh tega eta tukang gapleh ngadoakeun modar
cilaka. Mohon ampunan. Lanjutkeun. Hiji waktu atuh sumping ka hiji jalma kumaha kami teh hayang tobat. Capek hirup teh kieu geuningan maksiat wae. Aya anu ngabejakeun wayahna ilahi. Lamun hayang cager hirup bener hirup jik datang. Kaditu tuh kaluhur gunung. Aya ulama anu terkenal insyaallah lamun anjeun babarengan jeung eta jalma bakal bener makan cager hirup. Singkat cerita, Bu, eta ngicipli kana jalan satapak mapa aya ka luhur gunung. Di tengah jalan keur tungkul pas tengah aya ngaringkang, ngageding di luhur gunung, mangpah sarua, ditingali tingila make udeng, make jubah, make sorban, sing horeng ulam. Ulama nuju turun di luhur gunung ka handap, rek neangan bekal. Ka pasar reuas eta preman, reuas eta penjahat ku sabab di hareupeunana ulama, bakat ku reuas, bakat ku ajrihna teu wantu ningararayina milipir bari nyodorkeun eta panangan jempolna masihan jalan ka eta ulama. Tapi sabalikna eta ulama ku sabab apal ka eta jalma anu aya di gigireunna teh preman maksiat terus teu eureun-eureun maksiat. Tapi kan ngagerentas dina hate nah ngewa geuleuh jeung keuheul nyepelekeun ka eta jalma. Apa yang terjadi hampura ceuk eta riwayat barokah jeung karomah eta ulama lamun mapah ka mana wae dina luhur mastakana teh sok dituturkeun ku awan sehingga teu kapanasan sababiah amaliah anu goreng jajeli. Eta awan teh jadi pinah menamungi aya di luhureun mastakana preman penjahat tadi. Sing horeng, si mana horeng, sing kacerita. Aya nu ngajelaskeun. Naon sababna karomahna bisa pinah ka jalma anu jahat? Barokah ajri jeung hormat ngahargaan ka ulam. Tapi ulama karomahna dicabut, dipikeun ka eta penjahat. Ku sababiah nyepelekeun eta tah teu ngahargaan. Nyibir makana kade. Bisi nilai ka jalma anu can hayang salat. Bisi urang goreng hate ka jalma anu can daek ditiung mun di imahna. Ari ka pangajian mah teu weleh insyaallah nganoti. Da di imahna mah beh hareudah. Langsung dicopot. Da katingali nyarengsol. Bos, tong diomekeun, bos. Katingali. Anu warna hideung pokona mah. Kade tong goreng hate, kade tong goreng hate. Itu. Naon mah? Abi nyengsel. Lanjutkeun. Ari ngaos muludan mah, abdi yakin jeung percaya. Lungsuran garu tungkul di dieu unggal dinten unggal mingon unggal sasi pasti. Tapi abdi bade membahas tentang maulid versi korot ieu mah nu yuswana 400 taun kieu yeuh ibu hampura tong boboraah ngamulyakeun kanjeng nabi kanjeng rasul. Cacat-cacat ngamulyakeun para ulama, cacat-cacat ngamulyakeun para guru, hampura ku Allah waris di bere perkara anu moal ka hati ku akal berkahna. Wios ngadongeng wios. Kacarioskeun baheula ti Kuningan di kampung Cilimus. Aya hiji keluarga ngabringkeun murangkalihna masantren. Ngajajakeun murangkalihna seuna masantren ka Mama Bangkalan. Kuningan Mama Bangkalan di mana? Di Madu. Di Madura. Singkat cerita, sesudah sampai di Madura, Mama Bangkalan nampi ditarima seuna euy ngaji teh. Sing betah di dieu ngan omat wayahna entong hayang wakabal. Tong wakahayang balik sing betah euy tong wakahayang balik jig ayeuna mah urus we heula doma sing lalin. Sing lalin tuh sing lalenta.
sing lalina. Singkat cerita bapak ibu sadayana nu sami hadir, ramana uih deui saatosna 12 taun ngaping deui ka Madura ngajemput deui urang kalihna. Ditampi deui ku Mama Bangkalan. Di mana sana ieu di Kuningan Mama di Cilimus. Oh, Geuningan bade naon sana ka dieu? Mama manawi di Widian. Masyarakat di ditu butuh ku ilmu. Manawi murang kalih abdi anu ngaos di dieu di Widian sana uwi. Kumargi masyarakat butuh ku ilmu. Saha sana budak nu ngaji di dieu? Sobari Mama. Lah. Asa can pernah aing masalila ieu ngawuruk ngaran budak eta. Jika nama atuh meureun lain ka dieu nitipkeun ngajina. Mama, da abdi ya jeung bojo jeung tatangi baraya bahkan ngabring saksi na abdi teh ka mamana ka dieu Mama nitipkeun teh. Alah sia. Atuh cen ada aing ngacan pernah ngawuruk ngaran budak eta. Salila ieu eueuh ngaran budak eta. Dipanggil ditingali dina catatan nama santri teu aya geuningan ieu eueuh. Koceak ibu Ramana ceuri. Mama, kenapa maha abdi? Dah abikan dia nitipkan murang kali teh. Tiba-tiba ayah santri anu sumping ngaharewos ka mama. Mama, asa emut kapungkur tos lami. Nya ayah nu nitip ngaos cenah dia tapi teu ngaos-ngaos. Nah, nya di mana kena eta budak eta? Aya di gunung cenah mama. Nanaonan di gunung? Ngangon doma. Alah sia. Cik atuh cenah teang-teang ka gunung. Buah-buah cenah meureun budak eta. Dipilariku santri ka luhur gunung. Nya aya hiji budak pamuda anu geus gondrong. Diceluk, diabringkeun ku santri, langsung dipayunkeun ka Mama Bangkalan. Koceak ibu Ramana nangis, Mama. Geuningan ieu urang kali abdi teh Mama Bangkalan reuwas di harita kene. Alah sia. Ieu budak sajauh-jauh di Kuningan sedang ngaji. Can pernah ngaji kalakah ngurus dong. Ditaros ku Mama Bangkalan. Ya. Sahari ujang. Sobari Mama. Ari ujang nah tara ngaji. Dah saur Mama dipayun. Heug seuna ujang ditarima ngaji di dieu. Tapi wayahna sing betah tong hayang bal. Tong hayang bali. Wayahna we ayeuna mah urus dong masing lalin. Tah saatos mama nyangem kitu, mama suka nyangem geus ngangon bali, geus ngarit bali. Mama teh nyangem kitu. Abi teras we cenah di ditu ngurus doma. Sabaraha lila kasep di ditu aja ngurus doma 12 tahun. Alah sia. Ngaji 12 tahun sapinah mah apa? Siap dan didoakeun sing nyanunggan. Alah sia mah santren 12 tahun imriti jurumiah jeung Alfiah mah bakal katalan. Ieu 12 tahun teu diajar alif-alifan acan can pernah diajarkeun salamar-lamar acan kitab. Salila 12 tahun atuh Mama Bangkalan singkat ceritana nyangem ka ibu Ramana. Aduh ayahna hampura tong waka uih antosan heula wengi ayeuna. Enjing we keputusanana enjing-enjing kumpul deui di dieu sabada duha. Singkat cerita, Bu, Bapak, Mama Bangkalan tengah wengi lungsur di pasantren. Langsung lungsur ka laut, nyiuk cai laut sambuk. Singkat ceritana sabada duha kempel. Jeung mamana eta jeung sepuna termasuk jeung Mama Sobari nuju alir. Sok-sok ayeuna cenah kumpul. Kieu we cenah ayeuna mah. Kieu wayahna asaan cenah ieu cai ku ujang. Lamun karasana ieu cai ku hidep kasep. Lamun amis. Alhamdulillah. Hidep ayeuna keneh tiasa uih jeung ibu jeung Rama bahkan jeung anu ngajajap. Tapi hampura lamun ieu cai ku salira karasana pangse tong hayang mikir sia bali ayeuna keneh ku aing sia dipencit bari ngagolerkeun bedog Mama Bangkalan. Sok cenah inum jang ku hidep diinum eta cai. Aduh, kosong mah dia. Aduh. Minum heula bios.
Selamat menyaksikan. Kumaha sulajang eta rasana? Sehat sih nama mak, geus bosen hirup siap. Lamun amis titah uih, lamun pangset dipeut. Geus bosen hirup siap teh jang. Eta bedog dipesan. Inum sakali deui. Lamun amis karasana jig siap bang, tapi hampura lamun pangset dipencit siap wae. Inum sakali deui diinum eta cai. Selamat menyaksikan lagi. Bismillah. Mantap. Oh, kopi eta. Kopina acan aya. Kopina acan aya. Nah, sugan we kadengeun. Si Ustaz Asep. Saya pulang. Kumaha sajang anu kadua karasana? Eta mama sobari bari tungkul teu wani tangahku sabab sia dipencet. Kumaha sajang karasana? Pak. Pak. Naon jang jeung ku papa, Pak? Sing bener siang ngajawab teh. Bangset mama. Eta mama bangkalan. Geus jaina nu terakhir bari diacungkeun. Inum eta cai. Ah da anger eta. Tuh kopi mau diinum. Inum sekali deui jang. Geus ieu anu terakhir. Eta mama sobari alit. Teu wantun minum deui eta cai. Ngadon ngagabruk nyodorkeun mastakana ka mama bangkala. Mama, mangga sadaya-daya. Beheng tetekeun ti korogorokeun sadaya daya. Tangan eueuh nu kitu hungkul. Mangga mama beheng tetekeun ti korogorokeun mangga sadaya daya mama. Ari pangset mama mang kudu kumaha atuh da pangset. Mama bangkalan ngagabruk ngusapan mastakana mama sobari. Kasep hidup kasep dah siap kudu kitu nemikeun ilmu agama teh. Lamun amis tepikeun amis, lamun pangset tepikeun pangset, lamun pahit tepikeun pahit, tong wani-wani siap ngarubah jadi amis padahal eta teh pang kudu wani. Tepikeun eta teh pangset, tepikeun eta pahit, tong ngarubah eta amis. Tong ngarubah eta jadi amis. Sanajan bedog dina beuheung, sanajan balai ning hareupan di hareupeun sia. Mun pangset ngatepikeun pangset, wayahna Bang Emot mah tetep haram. Aya nu ka Bang Emot di dieu aya. Ketinggali lu sok kana Bang Emok masuk bodas tiung nanti. Aduh. Aduh, eta kumpul bari Aremok. Aku berjanji. Ah, cek agama haram mah tetep teu bisa dihalalkeun, haram mah tetep haram. Sing karunya ka salaki sia sok kana Bang Emok. Karunya-karunya ka salaki kanyut mah heran. Pemikiran pamajikan gajihna teh nyesa-nyesa dipake nyicilan Bang En. Eta teh haram teu bisa dihalalkeun, haram mah tetep haram. Ari haram mah tetep haram teu bisa dihalalkeun. Haram pangkatna imam anu sok jadi imam udud keneh. Jadi imam haram hukumna. Tetap teu bisa dihalalkeun sanajan makruh. Imam masih keneh udud, haram hukumna mah keur ngimaman udud. Aduh, hareupeun MUD ieu teh ngaos, aduh hampura, pangarsa hampura. Katipu ku abdi hampura. Anah heureuyan kolot. Kitu aduh, asa tepang jeung sepuh ieu teh. Masyaallah. Tetap
Nya. Anu masih keneh udud daek jadi imam hukum nahar. Parman heula udud. Tah kitu kahartos Bu. Jika haram hukumna di imaman salat ku kopeah nu pideun tuh. Tetep we imam mah ku jelem. Manya imamna kopeah. Terus naon tukang son surasuri? Didoakeun urang doakeun tukang son sing asup ka surga. Amin. Eujeung son-sona. Meh rame. Lanjutkeun. Singkat ceritana, ji jang. Aing rido ka sia, tah eta anu mahal na teh. Geus gaji jeung aing mah 12 taun. Amis we eujeung pang. Kitu. Ah, kopi nangis datang euy. Susuna acan. Da biasa nama lamun anu ngaji sajabana kopi teh osok sareng susu. Susu. Susuna apa? Kade poho jeung kuduna. Lah. Kumaha we ngaji mah? Lanjut ke jejang aing rido kasia tah eta anu mahal na teh beral sia balik geus ngaji jeung aing mah 12 taun amis we eujeung pangset 12 taun can pernah ngaji ngajina teh ngan amis eujeung pang atuh uih mama Bangkalan teh ka Kuningan ka Cilimus anger we di dituna teh kalah kah ngangon dong ngurus doma ngan doma cek bahasa Jawa nate wedus akhirna kenging gelar lanihan mama ciwen mama ciwedus. Apa yang terjadi hampura ieu rahasiana sanajan 12 taun teu pernah diajarkeun sanajan alif-alifan can pernah diajarkeun ngaji salamar-lamar acan kitab barokah hikmat kan jadi guru. Apa yang terjadi? Eta mama sobari setiap maca kitab bisa maca muka Fathul Muin bisa maca muka kitab naon wae berkah hikmat jadi bisa maca barokah hikmat sehingga ngabring seueur anu masantren ka Kuningan sehingga mama sobari mencetak ulama yang sangat fenomenal di Jawa Barat bahkan terkenal kawalianana kahiji aya urang Garut santri mama sobari gaduh santri mama sobari di Garut teh namina mama keresek Garut terkenal ilmu fikih nama heula ahli fikih sa Garut mama keresek anu kaduana ayah Banjar anu katiluna mama Kudang Tasik anu kaopatna mama Cimangu Tasik sadayana jadi waliullah luar biasa mama keresek akhirna tepang sareng Banjar mama Banjar pas nuju tepang kitu ngobrol euy aing bosan sedang ngajarkeun wae fikih saur mama Banjar aing geus sarua bosan sedang ngajarkeun wae alat kumaha kitu ah urang ngilian cenah ilmu di harita keneh pak sasalaman heuh ayeuna urang hilian ilmu maneh cenah jadi ngajarkeun alat uing jadi ngajarkeun fikih tepikeun kadanget ayeuna Banjar jadi terkenal pasantren fikih Garut tepikeun ka terkenal tepikeun kadanget ayeuna ahli alat anu terus memperjuangkeunana nya eta Mama Sadang Riyadul Alfiyah dugikeun ka ayeuna ayeuna Mama Topri Mama Cimangu Tasik gaduh santri anu nyongcolang di Cianjur nya eta anu gentur terkenal genjrongna luar biasa anu gentur karomahna salah sawiosna sajabina bisa nerekel eta naek kana Monas teu make tamang jiga Spiderman cecet bari di bendere jaman harita salah sawios anu sanesna karomahna kalapa anu tos kolot dialungkeun ka buruan harita keneh langsung pucung hul tunas langsung akalan langsung tertek langsung ngagedean harita keneh langsung jadi jog jangkung langsung kalapaan karomahna
luar biasa. Di mana eta karomah mararuncul jika kitu barokah khidmat kanu jadi guru. Kanu jadi guru. Ye, cek guru abdi ujang sia. Tong boboroah ngamulyakeun ngagungkeun ka Kanjeng Rasul, cacak-cacak ngamulyakeun guru, cacak-cacak khidmat maneh kanu jadi guru, tingali buktina. Loba carita, loba kajadian, geus bukti nyata. Ku Allah dimuryakeun hirupna dunya bahkan tepikeun ka akhir. Lungsuran-lungsuranana diberkahkeun. Makana hampura urang dieu kade entong ngalalawarakeun ka guru. Kade entong tamelar ka guru, tepikeun ka teu apal guru urang teh boga beasa tawa henteu. Nah apal, nah apal eta guru keur maya listrik can boga tepikeun ka teu apal. Hampura. Lamun aya seorang murid tepikeun ka tamelar, jamaah tamelar ka ajenganana, ka ustad, ka guru, nah hampura. Komo bisi aya anu tepikeun ka ngamusuhan ka ajengan, aya anu ngewa bahkan ngajak gelut ka kiai, hampura urang lalajoan ku kabehan. Tingali jamaah anu kitu, lamun wani-wani tepikeun ngamusuhan ka ajengan ulama, ustad, kiai, urang lalajoan tingali ku urang. Lamun paeh nak bakal jengker jalma anu kitu. Tingali bakal jengker. Nah henteu seurih tukang son. Sieun jengker. Serius, serius, hampura. Lamun aya anu wani tepikeun ka ngalawan ka ulama, hampura. Urang lalajoan ku urang. Lamun ditingali sok pasakaratna tingali, lamun paeh eta jalma bakal eueuh nyawaan. Udah paeh. Ari urang mah bakal maot moal. Pak, ari urang bakal maot moal. Ih. Eta guru-guru masuk dina domkeun geuningan jaman baheula. Nini mah aruningan. Geuning maot ngadodoho boro sok di kohopoho datang tara mere nyaho guru nyung tara mere tara meretel ah ya nu maot di dia sok ngabejaan heula heh cuy mas hampura seuna ayeuna jam 12 bakal maot aya cuy mas aya ah sia jam 12 tah jam 12 cuy mas centin hampura jam 2 ayeuna tah kitu jam 2 bakal aya nu kitu ngabejaan tara kitu geuningan eh pamuda seur pamuda dia karang taruna aya mana karang taruna aya pamudi seur pamudi ya tong rasa maneh ngora kene hampura tong rasa maneh parawan kene jam-jam pelejang tenaga kuat tepikeun ka poho kana maot kade sia kasep hujan gelis kade umur mah jiga tangkal kalap tinggal tangkal kalapa lamun kalapaan moal buahan kalapa mah kalapaan moal buahan di zaman Firaun ulutan anu ayo pamaletot ge anger kalapa mah kalapa tingali dosa eutik sanajan pentil keneh eta murudul atuh keur dawegan keneh ge sarua loba ibarat pemuda pemudi ieu karang taruna hampura yeuh tiga tangkal kalapa sia juga buah kalapa sanajan dawegan loba anu gugur di perjalanan barolong di gegelan baj kade pemudi tong salah gaul jika dawegan bolong di gegelan baj can kawin nges bol kade ya jika buah kalapa umur mah nges kolot garing tetep nagen teu rag
gitu tah. Ku sabab ari maot mah rahasia Allah. Rahasia Allah lain rahasia RT. Aya RT di dieu aya. Mana Pak RT? Mana? Oh, Pak RT. Waduh, alhamdulillah tuh akeun RT sing nyalung. Lamun maot rahasia RT ceuk RT anu geulis tong waka pae. Salaki heula, salakina heula sanamarana. Ku sabab naksir. Lamun rahasia maot aya di R. Ku sabab maot mah aya rahasiana teh di Al. Kade pemuda-pemudi sia. Lanjutkeun, lanjutkeun. Depaduli ni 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 ni. Tepaduli aki-aki bantuan lah tuan pamuda rejeng pemuda canda lalahan sadayana bakal mati mau mati makana kade ya siya kade tong jauh di ulang gitu geningan barokan tong boborah ngamulyakan ngagungkan kanjeng rasul cacak-cacak ngamuljakan ulama ngamulyakan jeng khidmat kanu jadi guru ku Allah diberkahkan hirupna mudah-mudahan alhamdulillah gitu tak naon Bang Emo ah pamugi ah anu kana Bang Emo kene urang doakeun kusadayana sing engal-engal mo mohon ampun aduh kade lain modal mohon ampun kitu tah anu kadua contoh ieu gaya kolot we ngajina yeuh ku riwayah cung anu uninga mama lon anu uninga mama lon abu ya lon Abu Ya'lon teh kuramana dipasantrenkeun ka Banten ka Abu Ya tu bagus makmun sehingga diterima ku tu bagus makmun ngaos dipasantrena salami 7 bulan di piwarang ku tu bagus makmun Abu Ya'lon nima sumur minuhan bakteureun wayahna euy ditarima ngaji di dieu ngan eta bakade entong kosong terus minuhan eta Abu Ya'lon 7 bulan teu eureun-eureun beurang peuting nima minuhan eta bak diango abdas saat minuhan deui diarango aribak santri saat deui teu eureun-eureun salami 7 bulan nima beurang peuting singkat cerita 7 sasi ramana sumping deui ka Banten ngajemput mama Abu Ya'lon saur guru nah geus gar geus cenah geweres ngajina oge padahal mah can pernah diajar ngaos can pernah jig cenah balik apa yang terjadi pak punten punten barokah hikmat kanu jadi guru temumpang jeung teu ngalawan kanu jadi guru 7 bulan nonstop beurang peuting nimak minuhan bak masjid bak madrasah apa yang terjadi karomah Abu Ya'lon menjadi gelar Syekh Nakiroat di Bandung Raya saat harita hiji waktos di piwarang imaman kuramakna saat jumatan karomahna uha punten di saat ngaos al-fatihah ngimaman apa yang terjadi sadayana makmum katadi sadayana makmum kasilep tepikeun ku takjub-takjub ngeunahna bacaanana eta Abu Ya'lon tepikeun katu sadar ku nikmat-nikmatna jadi makmum endah-endahna maca surat al-fatihah Abu Ya'lon tepikeun ka makmum mayoritas sadayana poho teu maca surat al-fatihah dugikeun ka salamna ramana ngadeg deui wayahna euy jumatan malalik deui ku sabab loba nu teu maca surat al-fatihah dugikeun ka kituna di mana eta karomah bisa kitu bisa muncul barokah khidmat ngumawula kanu jadi guru
cacat-cacat ngamulyakeun khidmat ku maula kanu jadi guru ku Allah diwaris ilmu anu teu ka harti ku akal dibere berkah jeung karomah anu teu ka harti ku akal komo lamun ngagungkeun ngamulyakeun Kanjeng Rasul kitu tah kahartos sadayana kahartos alhamdulillah. Pangarsa Kang Haji geuni ngadangges ngartos kenaon diteruskeun oge. Bisi olam dipanjangkeun mah. Kenaon da atos ngertos alhamdulillah. Tah kitu ah atuh geringan. Da intina mah khidmat kanu jadi gu tos ah tong panjang-panjang teuing. Tos kahartos tos ngartos henteu. Henteu. Ngomong ngaji jeung anu teu ngarti-ngarti kenal diteruskeun oge kacape-capek eta kita tadi bace troceng ngarti-ngarti keneh percuma diteruskeun geus ah beres ah ieu ngartos teu nah eta anu ngartos aya nu henteu eta kumaha bismillah. Geuningan kitu. Kopi. Alhamdulillah, kusabab tadi oge aya carita lamun karasana pangset dipencit, lamun karasana amis jigeura bal. Alhamdulillah, nitah balik jiga mah ka dewek. Asaan kitu amis. Bismillahirrahmanirrahim. Nuhun ah, hatur nuhun ka sadayana kusabab geus karasa amis geuningan. Jadi lamun amis mah buru-buru bal. Atos gerak aruih ka ditu. Da aneh da sanes mun dipiwaran uih teh da barali garincin. Tah ieu nageun keneh. Hoyong keneh. Wios dugikeun ka jam 12. Luar biasa. Jam 1. Tepuk tangan dulu dong. Luar biasa urang dieu mah euy tepikeun ka jam 1 ge alhamdulillah. Cak sia lamun jam 1 barali. Abdi mah sakeudeung deui ge bali. Berarti lamun milu balik boh. Oh, sia. Hek malaikat mah tereset teu sokna bohong we. Ah, cak. Pokona mah heula cak ah. Tepi ka jam 1 tong barali. Komo ibu-ibu mah pangtarikna. Ibarat bapak-bapak mah teu ngajarawat, anggawe aruih. Lanjutkeun. Ya, anu katiluna. Tong boborah ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul cacak-cacak ngamulyakeun kanu jadi ulama solihin. Mangga pilari dina kitab Hilyatul Aulia. Karomatul Aulia mangga. Aya anu namena Syekh Abdurrahman Azabak. Di daerah Maghrib, Maroko ayeuna mah. Eta kacaritakeun dina eta riwayat Syekh Abdurrahman Adaba gadung bojo. Bojona teh awewe. Mun dikersakeun eta bojona teh jiga urang Cikancung, jiga urang naon lamun naon teh? Para Hanyanung. Hah? Oh, Sri Rahayu. Persis jiga urang Sri Rahayu. Gelis nama gelis, ngaji nama getal, salat nama getol, ngan edas kasalaki dan galak. Tahu oleh eta nyarekan yang nyarekan kasalaki. Tapi kan kata terkenal sa daerah Maghrib, Syekh Abdurrahman ulama anu pang sabar sabarna, pamajikan teh ungal poe, ungal jam, ungal menit, ungal detik jika nama nyarekan yang nyarekan, jika nama jeding bibir dalam itu nyarekan salaki. Jika orang dia weh kitu kacaro ge teh sabarna eta Syekh Abdurrahman Adabag tapi hiji waktu mah dan namina ge jalmi lain malaikat sabar di manusia mah aya sabar aya batasna kecuali jalma anu geus asup kana waqom maqom musul jeung tajali sabar moal aya watas wangenna ku sabab geus asup kana bab hakikat hakikatul wujudiah sadayana anging am eueuh pama
kebajikan teh sanajan nyarekan ngawak wow kasalagi nyarekan lak-lak dasar beak karep nu ditingali hakikat wujud dia Allah Subhanahu wa taala. Sabar. Tapi ku sabab jalma teu sadayana asup kana makom eta Syekh Abdurrahman Adabag kaluar ti bumi na nenangkeun diri na daripada aing kapancing kudu ngaluarkeun kata talak ke heulaanan akhirna kaluar ti bumi makana punten-punten ieu ibu ya si anu garelis neng geulis ibu-ibu mah sanajan 1000 kali bahkan 1 juta kali ceraikan aing ceraikan aing balikan aing ka inung jeng bapak ceraikan aing talak 7 talak 13 talak 1000 hampura moal dugikan kalung surtal talak moal bojo mak itu tapi hampura ker makam makom lalaki pangkat lalaki tong boboraah serius cacak-cacak heureuy bisa keluar talak contohna keur ngumpul jeung babaturan ka mana mang teh ieu teh katingali sorangan wae lah keur ngaduda berarti lamun ngaduda teu boga pamajik sarua jeung ngateu bogakeun pamajikan nganapikeun pamajikan nu ayeuna eta teh sarua eujeung talak hi sia tah keur ngamak ka pancing jor sia mantong ka inung maneh eta ge talak hi tuh geus jadi talak sabarata eta teh hiji dua jeung anu katiluna eta salakina lamun ngamak nah sia teh cerewet-cerewet teuing hirup teh jiga inung maneh sedengkeun inungna pamajikan keur minantu pangkat seperti abdi atawa bapak-bapak haram hukumna berarti nyaruakeun pamajikan jeung inung berarti haram eta pamajikan eta ge sarua turun tal makana teh bapak-bapak sanajan bojo cae cerewet beak karep keur ngada keur cape wayahna meuning keneh kaluar init nu saya udah nyebut ngusup eta asa katulungan buat sok ngusup wah daripada nurunkeun talak meuning keneh kaluar bumi meuning keneh kaluar bumi geun keun bae da engke gerepeh sorangan eueuh salaki mah kecuali lamun arek dising hareupan pake ilmu tukang ngusup apal ilmu tukang ngusup eta lamun ngusup dialungkeun anu ditinggalina naon kukum kukumul lung naon anu ditingali set set kakara dipecatkeun tah pake ilmu kukumul salaki lamun pamajikan keur laklak dasarnya rekan buru-buru sidakep ilmu kukumul pake nyul-nyulan komo bari jeung akan bae da halal jeung salaki mah jeung pamajikan buru-buru tarik ka kamar pake ilmu kukumul buka calana buka baju mainkan lato-lato dan ibu-ibu mah geus dibere lato-lato maret nah itu jeung susurian juga nu heueuh eta si emak nini-nini uringa lato-lato mah mah si aki lato-latona sadang teh kan baik atau sana ujang dan mama nges kolot ujang kasep sana aki manges kan baik nges kolot oke sana jadi dicelok ngelok dicolok ngelok dicabut manyun lumayan lumayan si ma kakara sadar eta lato-lato kita di ngebahas lato-lato kakara seuri gitu dicolok-colok dicabut manyun ke sepuh mah hoyong seger makan bae pak tong hayang di alam dunya engke wae di surga bagja pak ker bapak-bapak ya ahli surga sedayan amin pak ker bapak-bapak sihampura ku Allah bakal diberi di saat jadi ahli surga bidadari 70 engke di surga pak bakal ngerencangan alhamdulillah
moal jiga pamajikan nu ayeuna, Pak. Cek guru abdi pamajikan ayeuna mah jiga Quran butut. Ku bututna eta Quran dibaca teu kabaca ku sabab but dipiceun neraka. Jiga Quran butut cenah. Heueuh kitu bojo nu ayeuna mah. Lenyetra petra yun singkayoan hidung hirup deh keun bae sabar tong kapancing lamun bojo keur nyarekan engke di surga mah bakal menang 70 bidadar kitu siapa hek 70 bidadari per bidadarina susuna dua dikali 70 140 susu nenen ngal poeta. Lan hampura keur ibu-ibu mah moal dibere 70 perjakan moal tetep dibere hiji. Ngan si bapak nu ayeuna. Ngan moal hideung eta ku herang mencrangna cahayaan setiap aya hiliwir angin rubah rupina beuki kaseh. Hiliwir deui angin rubah deui beuki kaseh. Ibu di saat misalkan hiliwir mesti jadikan sahrukan eta caroge jadi sahrukan set datang anginnya hiliwir set caroge set rubah jadi Roma Irama. Alhamdulillah tah itu makana lamun misalkan caroge ayeuna ibu henteu kasep juga sahrukan henteu tenar sapertos Roma Irama keun bae da engke di surga ge hoyong rupi jiga naon bakal gunta ganti seperti saka hoyong ibu misalkan ibu inget ka mantan gusti jiga keun mantan abdi jadi jiga mantan jadi inget ka mantan jadi inget ka mantan no si emak eta seseurian. Alhamdulillah tah geuningan kitu tong boborah ngamulyakeun ngagungkeun Kanjeng Rasul cacak-cacak ngamulyakeun ulama ustad kiai ajengan komo guru ku Allah bakal dimulyakeun hirupna barokah hirupna amin kitu tah anu kaopat pun guru abdi nyalira Raden Tubagus Wisnu Hamzah Hadiningrat gaduh guru anjeuna dina nalika nuju anom nuju pamuda kumasaur guruna jang itu tuh aya bebecek dari padang agamlung kitu mah cik cenah paculan ku hideup jieun sawah eta kumama dipacul eta bebecek eta kebon dijadikeun sawah atau cenah mama itu janten panggil tatangga euy sok cenah digarap ku tatangga atos mun mama siap kumaha deui ayeuna mama nyieun deui terus pak nyieunan sawah singkat ceritana duka sabara taun ngumara ka Jakarta dugikeun ka puluhan taun terus uih deui ka Indramayu masyarakat anu aya di dinya eueuh nu apaleun kabehanana yen anu ngadamel eta sawah teh Raden Tubagus Wisnu Hamzah Hadiningrat eueuh nu apaleun da ka dinya na ge ngumbara ngaji ngan dititah nyieun sawah. Apa yang terjadi? Barokah eta ngagarap sawah nyeun sawah. Masyarakat anu ngagarap eta sawah bu setiap panen. Ngiriman eta unggal poe anu ngiriman ka Raden Tubagus Wisnu Hamzah Hadiningrat. Sing horeng lain ngan saukur saurang dua urang salemur. Ngiriman beas unggal poe dikersakeun jadi tukang beas. Tong boboraah di akhirat. Cacak-cacak di alam dunya ku Allah dibuktikeun berkahna teu susah be. Tah lamun aya di dieu emak, ibu, bapa, punten. Lamun hoyong hirup teu susah jeung teu kakurangan beas, wayahna kudu getol nyieunan sawah. Lain ngajualan sawah. Oh. Siap nyieunan sawah siap? Aduh, ai. Yang barokah loba beas ari kebon teu boga tanah teu boga kitu tah siap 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 eta buktina tepikeun ka kitu apa yang terjadi buk abi teu nginyem ceuri ka batur cekolot mah langsung tipun guru anu nyangem ka abi
barokahna eta Raden tu bagus Wisnu Hamdan Hamdan Hadiningrat khidmatna ka guru dikersakeun lamun maot hampura abi tengineun ceuli ku Allah dihudangkeun deui dihirupan deui pucung hul aya di lemur anu maot deui di Indramayu teh ngantunkeun Bu tos sataun jeung kurunyung datang deui diusir ku bojona teh nada geus paes sana salake aing mah ah wios sanari kitu mah pindah lemur ngababakan deui di lemur anyar dugikeun ka maotna apa yang terjadi diberkahkeun ku Allah dihudangkeun dihirupan deui pucung hul aya di Majalaya ku abdi diitung-itung makamna aya 40 nyangem kieu aki mah sia hampura ujang kajang awarengna teteh lamun aki paeh aki mah hirup deui hudang deui eta teh barokah khidmat kanu jadi guru kitu jadi lamun ibu hayang awet maot hudang deui maot hudang deui buru-buru nyieunan saung kitu siap pangarsa nyieunan sawah tah kitu lamun hayang boga duit loba jika kolot baheula wayahna sok kolot baheula loba duitna teh sok najong saung maka namun aya sawah ibu turun galengan tajongan da budak ngaraina mah teu apal najong sawah maksudna teh ngajual sawah ieu mah naasna goblok ajengan teh cenah hayang loba duit mah najongan galengan eta galengan di tajongan di sawah nah cenah eueuh duit teh can datang-datang kalaka suku na rengkon maksud kolot mah najong galengan teh naon ngajual sawah kade endieu jeung berecek balik neneangan sawah najongan galengan kade tah kitu lanjutkeun anu kalima ah tong panjang teuing ah bisi wengi teuing pun guru abdi namina wastana seueur abdi ieu riwayat teh buku lamun dibahas ieu teu bikin ka subuh moal beres tepikeun ka subuh moal beres ieu nu kalima heula ieu namina wastana mama puseur angin kumargi pasantrena namina puseur angin dicangkring anom kana yuswana tacan 50 singkat cerita ngaosna di mama Cikancung mama Haji Abdul Fatah salami ngaji tara dititah ngaji tapi kan kapudung guru etapun guru hiji waktu mah aib teh kukolot sana dititah ngaji nah ima tara dititah ngaji kalakah terus we ngurus sawah ngurus balong ngurus kulah entong sampaikan ka saat cai jadi ungal poe teh kaditu ka gunung tuh ka sumber cai ngontrolan cai supaya kulah di masjid entong saat supaya balong entong saat ungal poe itu singkat cerita nama hiji waktu pak mang tahun-tahun ngaos di mama Cikancung nya hiji waktu cai nahan teu ngocor-ngocor ari ditinggal di paluruh ka ditu ka kebon ka gunung kanu aya nu seueur awi sing horeng paralona ka duruk ku sabab lamun tos panes sok diduruk eta jukut atawa ilalang eta teh kaduruk paralona sing horeng beak paralona kaduruk ngahuleng eta pun guru kumaha ieu cai saat lamun tadi teu dibenerkeun paralona belecet uih ka kobong pagi-pagi nemege balanya kitab 2 juta eta siang langsung dicanak deui ka toko kitab dijual deui eta kitab kenging meser 2 juta teh 800 ribu diicalna langsung dipeserkeun kana paralon harita keneh ngincit ka kebon ka pasir dipasang-pasangkeun eta magrib peuting-peuting eta mah duka teuing ti mana mama ujug-ujug aya dipengkeureun pun guru heueuh eusna kan bae ku Allah ge bakal digantian apa yang terjadi pak hampura duka sabaraha ratus juta ku abdi dietang setiap angkat umroh atau hajian da sanes dua kali sakali dua kali balanya kitab teu kurang ti 40 100 juta 200 juta kitab anu dibalanya anak anu teu aya di Indonesia balanya jeung balanya kitab jadikeun perpustakaan kitab milari referensi kitab naon wae di pasantren nyonong anu dikorbankeun mah kitab meser 2 juta
dilelang ka toko deui 800.000. Dipeserkeun kana paralon ayeuna digentoskeunana sagudang kita. Terus mama ngadamel surat. Jeung cenah euy ka ditu ka Bogor. Ngilu pasaran maneh. Singkat cerita nangincit ka Bogor ngiring pasaran. Di pangarsana Al Habib Mahdi Assegaf. Ngiring pasaran seperti ngiring pasaran biasa. Tos kitu. Tos pasaran ngaranana ge santri, aya nu ngalaliweut, aya nu sarare, aya nu paruasa. Pas ningal, mama sabada duha atawa bahkan wengi bada isya, mama saatosna eta, saatosna pasaran eta soka kebon belakang eta masjid sok mencug macul kebon kupun guru tadi tinggal. Nah mama macul nyalira ari santri ieu kabeh hare-hare. Singkat cerita bu pun guru ngincit kaluar di pasantren namut pacul katatangi pasantren sabada na etamu pasaran wengi tepikun ka subuh eta kebon kupun guru dipacul kabeh tepikun ka beres sangatkeun deui pacul ngiring pasaran deui di saat mama bade neraskeun hanca macul kebon mama rewas naha ieu kebon aing geus aya nu macul saha ieu nu macul wawanianan sing horeng mama mama Bogor tos instruksi ka sadayana santri nu senior bahkan junior nu antos heubeul jeung anu anyar tong wawanianan siap mencung kebon aing keun eta mah aing sorangan nu mencung mama mencung nyalira nanam nyalira panen nyalira tuang tina hasil damel nyalira ti kebon harita ari katurug-turug hiji waktu naha eta kebon atos beres aya nu macul. Singkat cerita sadayana santri anu pasaran dikumpulkeun terus ditanya ditalek, "Oi, saha daria kaweh anu wawanianan macul kebon aing?" Cung, ngacung. Ruas ataupun guru. Pun guru ngacung ka payun. Abdi seuna mama, wawanianan sia macul kebon aing. Gampang dicabok pun guru teh. Mantong sia, montong aja jeung aing. Mantong aira keneh jor sia uih pun guru langsung angkat deui kaci kancung ditaros ku mama nah can beres maneh geus balik deui euy dicarioskeun ku pun guru abdi teh lepat mama lepat naon euy eta mencung kebon abdi teh macul kebon mama abdi dugikeun ka digaplok uih sia lain santri aing jor sia mantong kumaha saur mama cikancung heuh maneh anu berhasil bu salami ngaos tara diwuruk tara ngiringan kitab ngalongga tara sakali ku mama katingal bari bolokot sampeana terus ngurus balong katingal di teras masjid di teras madrasah barinya nyepeng kitab kieu ngiringan ngalongga katingal ku mama naon eta maneh jeung ngilu ngaji kaditu urus balong urus cai tara diwiruk ngaji tapi apa yang terjadi khidmat kanu jadi guru ngabalukarkeun berkah tetep we ngaos mah tepikeun ka ayeuna tiasa malihan nyebatkeun abdi teu nginyem ceuli cekolot mah torikoh aing mah torikoh ngaji sesuai seperti mama diri tutuh seperti mama Cidahu nya ngaji we tepikeun ka jam 12 wengi jam 1 kadang-kadang ngaos teh tos subuh ngaos deui tos duha ngaos deui sampai ka duhur ti duhur ngaos ditepikeun ka asa teu eureun-eureun eta ngaji deui jadi ahli ilmu luar biasa eta teh barokah khidmat kanu jadi guru tah kitu makana ibu eta marung murangkali lamun hoyong barokah jadi ulama besar wayahna sok khidmat kanu jadi guru sing daek digaplok kanu jadi guru sok kadieu sok ka payung kadieu urang gaplok hoyong oh aya nu hoyong aya ih minum heula bismillahirrahmanirrahim aduh tos aja melanggung ya can aya nu nunutan urang di mah aduh hebat eh. Ahli ngaos sadayana alhamdulillah bismillah.
Ciki dia saha anu pangsepuhna ye ibu-ibu si emak. Aya nu yuswa 60 aya, Cung. Ah, 60. 60 langkung di 60, 65, Cung. 63. Aya nu 65. Aya nu 70. Saha 70 saha? Mana nu 70? Emak 70. Serius, Mak? Sanes naros, emak atas 70? Oh, 65? 70? Ayah nu langkung di 70? Cung. Teu aya, emak pang sepuhna? Masya Allah, dihadiahan ku abdi. Doakeun si emak sing panjang yuswa. Gaduh caroge, Mak. Ah, doakeun sing kenging pamuda. Ah. Sini, Mak. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Mak, hapunten. Hadiah, doakeun abdi mah nya. Untuk doakeun nyanung, Mak. Hapunten, hapunten. Aya si bapak di dieu aya nu pangsepuhna saha si bapak? Aya nu 70 aya, Pak. Cung. Bapak nu 70 aya? Ah, ka bapak-bapak mah, Cung anu tadi duhana 10 rakaat. Sohe 10 rakaat. 12 ge bae. Senabi mah 12, Cung atuh 12. Teu aya anu 8, 8 rakaat duhana, Cung. Ibu-ibu aya nu duhana 8 rakaat? Cung, mana? Genep. Opat. Cung anu opat rakaat. Abah, alhamdulillah ye, Bah. Hadiah deui, Bah. Di abi. Tepuk tangan. Eh, mana duitna, Bah? Aduh. Nyumput di mana ya? Ngabongkar heula. Iya, Bah. Ngabongkar heula. Barokah duha, Abah. Barokah duha. Bah. Iya, sangakeun, Mang. Mun eta nu ngacung nu opat rakaat. Alhamdulillah. Bah, doakeun. Hapunten, hapunten. Abi. Ala barokah abi. Tos, pegang heula, Pak. Alhamdulillah. Cung ayeuna cung anu nikah dua kantos dua kali. Nah jeung saruri. Cung bapak-bapak anu gaduh dua bojona. Alhamdulillah. Sikma anu wengi tadi tahajud, Cung. Wah, seueur, Cung. Wah, si emak tuh. Mak, sini, Mak. Mang. Mang Oo. Mana Mang Oo? Pak Wardi. Kan dia tong nyumput tuh, emak tuh. 50. Nah, tepuk tangan kanggo emak. Alhamdulillah. Nah. Doakeun mah nya. Pak Wardi, ulah nyanung. Alhamdulillahirabbil alamin. Tah kitu geuningankeun ari ngaos masalah Maulid, Maulud mah eta mah seueur para ulama kiai di dieu. Ngan ieu jarang anu diungkap di masyarakat. Hampura jarang. Kadé pemuda, ye, lamun hayang sukses hirup hiji-hiji. Kadé tong ngareuhatkeun teh ngareuhatkeun kolot hate inung kana ridullah fi ridon walidain. Wios abi ngadoa keur pamuda-pamudi ieu kade ieu ka kolot ieu. Aja hiji pamuda ngamek ka inung jeung bapakna akhirna kaluar ti imah punung ngalunta-lunta leumpang ka ditu ka dieu tepikeun ka hiji waktu mah lapar menta sangu ka warung. Teu dibere, aya tukang bubur dibere ku tukang bubur samangko bari ngadahar bubur ceuri.
Pak, nuhun sena abdi tos dipasihan tuang bubur. Lamun mah abdi teu dipasihan tuang bubur, Pak, abdi teh meureun maot. Kumaha cek tukang bubur, Jang? Engko nganuhunkeun ka Abah, Abah mangan samangkok. Anu kudu nganuhunkeun mah, Jang? Ka inung mah neh sabaraha ratus mangkok, sabaraha ribu piring, sabaraha kintal beas anu geus asup kana awak maneh tepikeun sagede kieu, ngadegdeg budak eta tepikeun ka sadar. Tah kadang-kadang urang mah sok nganuhunkeun ka batur kana perkara leutik, tapi anu badag ti inung jeung bapa tepikeun ka dipopohokeun kade ieu ka pamuda ieu kade, generasi muda kade. Uninga Sayyidina Uwais Al-Qarni sehingga darajat makom walina di atas rata-rata. Tepikeun ka jelema mah eueuh nu arapaleun ngan Kanjeng Rasul anu ngabewarakeun ka para sahabat. Tapi di alam langit, alam malaikat sadayana eueuh anu teu kenal ka Sayyidina Uwais Al-Qarni. Barokahna tina naon ieu Ujang Neng Kaset? Khidmat ngumawula kanu jadi indung. Bayangkeun ti Yaman ngakon makna tepikeun ka Mekah sabaraha ratus sabaraha ribu kilo ngakon indungna di padang pasir hajiah di akon ku budakna tepikeun ka uah kuwi kitu tah hoyong ieu pemuda ieu pemudi ieu hoyong sarukses hoyong kade kade sanajan 1000 makam wali yang diider hampura moal menang berkah moal maju hirup tapi lamun poho kanu jadi inung mah hampura moal heulakeun heula ka in ka inung komo lamun aya keneh wayahna payunkeun ka ibu jeung Rama ya saur Kanjeng Rasul anu pangheulana kudu dimulyakeun dihormat digugute sur Kanjeng Rasul ka hiji inung saha deui sanaya Rasul nu kaduana saha ibu kasaha deui sanaya Rasul anu katiluna sur Kanjeng Rasul saha ibu neme anu kaopatna saha neme ka bapa tah pa kumpulkeun kema uih tina ngaos ti dieu bunda kabehanana Jang geuning hasil ngaji ayeuna teh geuning kitu ari maneh hayang sukses mah geuningan kitu nu pangheulana teh sana geuningan kudu ka ibumu kaduana ka saha sanajang ibumu katilumu katilu saha sana ibumu cik ari ibumu aya sabaraha ya hiji we si emak berarti bapak teh sabaraha deui ya teh ibu teh dua ah atuh bejakeun ka si emak geuningan kudu tilu ibumu teh ari ibu maneh sabaraha sanajang hiji ah dua deui jiga nama bapak teh takol lamun aya nu kitu bunya takol sesat dan menyesatkan ka hartos bu ka hartos aduh bapak-bapak sumangat lamun dititah nyanum ya mudah-mudahan bapak-bapak urang dieu mah sararoleh sadayana amin ya mun payuneun eta oge tapi ditukangeun mah duka teuing komo tanu ngora keneh mah mun boga handphone tingali cek nama-nama lamun aya tulisanana Pak Joko, Pak Susanto atawa setan. Telepon biasana mah awewe nu ngangkatna teh. Mun pamajikanna ningali, oh lalaki hungkul padi, eta teh aya awewe ngan ditulis ngaranna teh lalaki. Bade diperiksa bade. Ai sieuneun, teu wani. Entong wios we sing percan percantet. Tong sukudon ka salaki. Heh, cilah ka sok penek umur. Sukudon. Curiga. Sukudon curiga tepikeun ka begang. Tong sareuy. Nya. Nya. Nyungkelit meuning keneh merdeka. Merdeka tos ya merdeka. Lah keun bae rek ka mana ka meni. Diung arek sabaraha kali da anger geulik mun gering geus kolot ripuh mah dinu kol. Siap Gus ya. Onte entong alhamdulillah tah kitu geuningan ya terakhir ti abdi ah ti ah tuh bari sajam setengah terakhir ti abdi hampura 2 jam yeuh hampura dinana nalika sakaratul maut bagja lamun gaduh gur
guru. Bahkan dinanalika di alam kubur, munkar jeung nakir nalek eta mayit ruh anu aya di alam barjah hampura. Bakat kureuwas, bakat kusieun, teu wani jeung teu bisa ngajawab malaikat pertanyaan. Tepikeun ka disiksa. Nah, kahijina disiksa, ampun tulung. Disiksa kaduana, ampun tulung. Anu katiluna pas disiksa, eta ahli kubur mayit gogorowokan. Asep Saepulo. Asep Saepulo. Nah, sia tadi ampun-ampunan tulung-tulungan ayeuna gogorowokan Asep Saepulo. Sing horeng naon sia eta gogorowokan nyebut Asep Saepulo? Eta teh cenah guru abdi. Abdi teh tiasa wudu, abdi tiasa netepan, abdi tiasa duha, abdi tiasa tahajud, abdi tiasa ngaos. Tah cenah ku jalmi eta. Saya teh guru abdi diteangan. Bener eta teh guru maneh diteangan eta Ustaz Asep Saepulo kumala. Ika sing horeng kapangi keur ngajentul digigireun balong keur ngurek. Balik deui malaikat salah guru cenah maneh. Geuning guru maneh mah tukang ngurek. Tah kade, makana tingali heula guruna osok ngurek tara. Pas di saat ditingali leres guruna, bagja eta ahli kubur dicanak dialihkeun alam kuburna disarengkeun sareng guru. Sareng guruna. Tah barokah guru teh kitu, tong boboraha hirup teneh cacak-cacak geus maot oge nyalametkeun guru mah. Makana kadé nitipkeun budak entong ngali gincing nganterkeun budak kungkul seperti sepuh ka pungkur, nitipkeun budak teh bari ngelek hayam, bari ngacingcing jeung bangul beas. Siap. Nah, ararepe. Jiga nu teu rido. Arek berkah kumaha budakna lamun tamelar teu peduli ka gurunga naos. Ih, makana kudu peduli ka nu ngawuruk budak ngaji teh. Unggal bulan kiriman beas kitu talungtik tingali listrik nabi si can kabay. Ari budak hayang bisa ngaji, hayang hormat kanu jadi kolotna ari guru ngaji na diantep wa. Rek barokah kumaha? Makana anger ka kolot ngalawan, ka bapa ngalawan, dibere motor dipake trek-trekan, dipake duit, dipake jajan nutup banner. Wah, kalakah trek-trekan. Tapi tah lamun aya sok aya nu kitu, di dieu motor loba nu ngebut osok. Entong suudon. Sing husnu bisi anu kana motor ngebut bisi hayang modol daripada kaborosotan dina jok meninggal. Tah ayeuna mah lamun aya anu kekebutan kana motor berarti hayang modol. Iya. Oh, daripada modol dina jok. So, makan ngebut. Tos alhamdulillah. Tah kitu kade. Anu pertama yuh jeung anu terakhir peduli perhatikeun guru ngaos. Guru ngaos tong tamelan sabab barokahna Imam Al-Ghazali kenapa menjadi ulama terbesar pangikutna kasohor dina bab tasawufna. Barokah ramana khidmat kanu jadi guru terus ngumaula guruna Imam Ghazali. Butuh keur ngabangun, kirim. Butuh ketua, naon guruna selalu siap sedia. Barokahna Imam Ghazali ku Allah diwaris ilmu anu teu kahati ku akal. Ngaran kitab teh 2000, jiga noong ti Lauhil Mahfud dipinahkeun kieu we tah. Tah makana kade ari ka sakola bebeakan biaya sakola melaan nganyuk ngahut. Nah, dan ini dina urusan ngaji di pentaan 10.000 ge kakala gogorowokan mahal teuing. Aya nu kitu aya. Rek barokah kumaha eta budak? Ka guru ngaji tepikeun tamelar. Itu nah aya nu tepuk tangan. Nah, dibere. Mang Oo bere 50.000. Mana Mang Oo mana? Mana Mang Oo? Pak Wardi. Antosan. Buah keur modal. Kan eta ngebut mah. Nah. Saha nami teh? Oh, kalem. Mana?
tos tak gitu. Siap sarena siap. Punten-punten urang ngadoa urang nyenak barokah. Naon sababna riungan ieu? Saur Kanjeng Rasul, khairum min alfi rakaatin, leuwih hade calik dina majelis ilmu sanajan sakeudeung daripada salat sunat 1000 rakaat. Jarang di zaman ayeuna aya jalma bahkan ulama sapeuting 1000 rakaat jarang, tapi barokah calik dina majelis ilmu leuwih hade calik keneh dina majelis ilmu daripada 1000 rakaat. 1000 rakaat salat sunat. Angkat sadayana, pemugi urang sadayana disehatkan lahir sareng batin, amin. Atuh caroge ibu sadayana sing barokah dina nyali napakahna, amin. Atuh pak bojo sing cager bager sing sehatnya, atuh murang kali sing cager bager sing bararagja hirupna sing sarukses berguna nya berbakti ka inung bapak agama bahkan negara, amin. Nah eta ngadoa sae mun tolak bala terakhir. Tolak bala contohna Gusti tabihkeun tina musibah, amin. Tak kieu kana kieu pananganna. Lamun misalkan ngadoa tolak bala kieu sarua jeung menta balai. Gusti sing ditebihkeun tah kieu mah jadi dideukeutkeun makana kana kieu. Gusti sing ditebihkeun tina balai musibah, amin. Petaka musibah anu matak nyilakakeun, amin. Budak sing ditebihkeun tina maksiat, amin. Budak untung kabawa sakabakaba, amin. Atuh caroge entong neangan anu harerang wae sing setia ka ibu-ibu, amin. Atuh ibu-ibu oge yeun tariung beureum jeung koneng sok nyarekan sing cager bager sing salaladan komo anu hejong mah nya tah tolak balai eta teh asing luhur sing luhur asing luhur eh sing luhur teu katingal sing luhur tah dadah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.